Aing lila di Cidepok teh kaburu hujan. Tadi geus ka Mang Depok arek ka Mang Dayut. Urang rek ka dieu heula urang. Dia ka mana heula? Rek ka dieu heula jeung barudak heula. Geus burit ieu teh, ieu teh. Oh nya. Urang ka dieu heula lah urang lah. Rek ka dieu heula. Karena namanya tadi gimana? Oh, jeung buru atuh lah. Ya mantap heula nya. Mantap heula urang ah. Aing kira aku sorangan maka teu Mang Dayut. Ajak si Tegil gitu nya. Si Udi bendaekeun. Ih si Udin ye nu kitu teh mah ka mana oh. Si Tegil lah jeung si Dodi. Ikan mah bebelian teh. Kapan ku aing ah. Urang kemana ya? Tujuan dia lah cicing we anu mah Sama break hujan. Tinggi hujan, hujan ieu teh. Geus, geus. Oh, tepon. Sa, telepon. Ada telepon masuk. Oh. Oh. Antar aing ka Mang Dayut. Oh, iya nya, urang ka Supan mah. Awas we, ulah seperti emosi teh. Oh, ayo. Ayo, ayo. Ini dari tim barudak euy. Bereskeun heula aing lah. Ayo teh, terus. Bukan urang. Oh, yang milu aing buru. Maneh nyaho teh imah Mang Dayut? Heuh. Soro sih Jang. Kumaha tuh meureunnan? Si Jang da teu milu Jang, manehna nu nyahoan mah. Beneran budak ngora tuh. Urang tanya Ayo, ayo. Coba naik. Punten ah, bade tumaros. Dupi bumi Mang Dayut paling mana nya? Punten. Eh, eh. Naon ieu teh naon? Naon Mang Dayut teh? Dayut. Heeh. Kan saya lagi di pernah ningali Mang Dayut atau ngaran Mang Dayut. Saat ini nyahona? Abah nu Bah naon? Badayut. Oh, eta. Oh, gitu. Nah, tadinya tadi itu mah itu. Belok ke kiri, Belok kiri, ke belok kanan. Jauh. Aya belok kanan. Imahna warna biru. Nuhun. Eta mah namanya imah warna biru teh. Eta imah warna biru. Lain eta mah warna ungu. Ungu teh mah Oh, murah banget. Salatullah, salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Nya mah ieu warna biru, ai cek aing mah warna ungu da. Biru itu mah. Paroe kieu ngalian rumput. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asa aya nu assalamualaikum ya. Saha nya? Waalaikumsalam. Wah, nu nagih euy. Eh, tamu. Mangga, mangga, mangga tadi, mangga tadi, mangga tadi. Mangga tadi. Halo. Eh, tamu yang barudak ya. Ye, budak teh kapan? Cicing wae. Kunaon cicing wae? Pancet amat. Tadi cenah. Oh, langsung kali kali. Mangga kalebet, mangga kalebet. Aduh. Mangga tadi, mangga tadi. Ye, oh kasopanan pisan dia gitu. Amang tadi tadi. Oh, tadi. Langsung mangga mangga calik, mangga calik. Mangga calik sok sok sok. Oke, oke. Aya naon ka dieu? Hah? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, sugan teh cara bulan. Bulan, aya mana Emang sakitu kasep kieu. Astagfirullah. Oh, bener kasepnya. Bener. Tuh, untung geus apa jeung Mang Rudi harita kenalan di Curug teh ya. Meni kasep-kasep teuing. Kasepnya Mang aya nama. Coba ka dieu geura maneh. Oh, Ya, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Nyari. Nah. Astagfirullahaladzim. Dengan beungeut urang jadi kieu, Mang. Astagfirullah, ari maneh kunaon jadi kieu tuh beungeut teh. Kamari teh Itu kamari kasepna. Aduh, aing Kamari di lelebar eta beungeut kunaon ari maneh? Teh kieu diantar ku si Ujang ka dukun. Terus? Nah, bakal kasep sakti cari inget mah kieu cari mah. Maneh mah teu beunang diomong pan kamari ge cek amang tong sok katanya ka dukun. Wah, ieu manaon ieu? Curiga aing mah ye. Mana jeung si Ujang. Aing maneh mun ciga. Aduh, mun ciga mas pernah gero teh ya. Astagfirullahaladzim. Asli luar biasa. Sakalian ku amang tadi kitu kan tah. Aduh. Ame bener katingali ka kasepan teh tah ieu tah. Aduh. Tah dijampe bakal payu ayeuna mah engke. Sok. Yakin lah. Bakal payu komo diasupkeun kana wadah rokok mah terus dijual di warung. Aduh, ya. Sugan jeung ka urang teh. Naroskeun heula teh tadi naroskeun heula teh. Naroskeun ke budak ngora ngan ka budeg. Oh, eta mah si Tarmadi eta mah. Oh, budak kieu. Nah, henteu eta mah henteu kitu sih, cuman si eta mah memang sok kana HP tuhu gitu lah. Budak ngora tanya eta mah dengan kitu ditanya teh kalah heureuy we HP. Terus kana game kan. Ampun, ting budak ngora zaman ayeuna. Nah, dia tetep bebakalan atuh lain mau mau pais angkot atuh padahal mah. Tamang keur Ye. nganggur ya. Nah, terus tujuanana kumaha ka dieu teh naon deui selain di silaturahmi teh? Urang kesal soalna ka maneh teh teu ngagugu wae kudu tampiling we ye. Ulah atuh Mang lo. Tampiling lah. Da, sekarang ngagugu ka kolot teh di bejaan teh. Tah eta teh dukun teh saha sabenerna hayang nyaho amang mah? Kamari teh ngaranna teh Bah Kekok eta teh. Bah Kekok? Heeh, nu aya di dieu teh 11 12. Oh, eta teh. Heeh. 11 12 mah berarti eueuh nu euceug. Maneh teu euceug, dukun eta teu euceug, maneh mah sigana dibohongan. Da maneh mah soalna berarti teh dibohongan teh bakal beunang wae. Katingali tinggal yang irungna dua. Banyak kudu tilu. Namanya tilu tilu pan. Jeung maneh mah sini digigir we. Cek si Ujang teh kan amplop na oge kudu kanal duit teh kurang. Eta teh. Ah, eta mah geus bakal penipuan. Keun kieu lah. Modus. Amang aja anterkeun ka dukun eta ku amang urang warang Ayo lah. Bener? Bener. Bener. Bener bener. Maneh kudu diwarang heula ku amang. Wandingan du elmuna. Nah, bismillah we. Urang Pasrahkeun kawasan kitu mah, kumaha urang ngalari kumaha. Sikat, sikat. Tuman warah ayo lah mah. Ayo. Ayo dituduhkeun sama di ditu. Ayo, ini mah urang teang. Ayo mang urang teang lah. Ayo sok urang teang di mana dukunna geura? Tah, urang teang kabeh ditu tuh. Ayo, urang teang tuh mana dukun. Ah, teh ieu mang kamari teh. Mana coba ah yang nyaho ya. Duh, gawat ya kudu bebeja ka si Udin ya mah ya euy. Duh. Ah, ini jangan tinggal lima. Ya, Udin mah. Ada hayu bu ka dieu. Mana naonan di dinya? Iya sendal Pak Kojot. Coba mah urang teang lah dukunna. Mana dukun teh? Naon naon bener SMS si Udin. Naon sih? Keur nyalamputkeun mayat. Coba SMS nempo. Poek. Tempo kacamata. Geus poho poho. Gila. Naon? Aing cuma SMS. Ih, gawat mau bener bakal kanyahoan. Kumaha tuh? Heueuh nya. Kumaha tuh? Itu memang tuh. Sia, ayo. Ah, ini emang ieu. Ah, iya emang ieu. Udah duluan. Sampai sering mulai gitu. Ah, Bang, ieu mau apa, Bang? Eh, ieu cicing wae ieu kunaon ieu? Cicing tanya Kadi mana sia? Nah, mana cicing wae. Naon ieu? Urang mah teu nyahoana naon. Cicing. Berarti ieu nu kudu disiksa. Cicing tingali urang nyaho ieu, emang nyaho tingali ieu saha sok kumaneh tingali. Ah, si borokok teh tingali. Tingali ieu nu tukang ngawadul teh. Maneh mah dibohongan ku si Maneh ge sarua. Sok, sare kumaha ayeuna mah? Aing saruana ieu. Ieu mah bohongan ieu mah. Geus, ieu mah kudu diwarah cek amang oge naon. Ulah sok ngadenge. Ieu mah semua pimpinan geus ayo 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 kabeh. Warah kabeh ayo ayo omongan ayo ayo ayo. Ayo. Buru lah milu ka Mang Dayut. Ayo ayo. Warah di ditu. Mau bener ieu mah kudu diaroman. Cuman murah ieu. Oh, kira hiji si Tegil mah si Tegil. Andi mah aya milu. Oh, susul ku pamajikan. Oh, apa barangkeun ieu mah main nama ieu. Gitu pan. Ari hirup di Morana pan arocon banyon ningan teh kitu tah nipu nipu teh loba ideuna teh ningan si Udin mah tingali jailna teh nipu si Udin mah. Geus pokona mah ayeuna mah geus tong tong kitu deui sok sing balanan. Mending ayeuna mah mending keneh ieu na teh sok aruhieun aruhieun. Mending keneh budaya baheula tingkatkeun deui ulah na teh jailna ulah kali lah ngadu panggal atuh naon we gitu ngadu kaleci. Pernah ngalaman teh lu kaleci? Pernah? Ah, tah mending keneh ngadu kaleci soalnya mun ngadu sirah nyereri. Domba we. Heeh, geus geus ayeuna mah da geus burit, nah sok ayeuna mah baralik. Tidak enak gitu cara kasopanan pisan. Ayo ayo. Sing alakur, sing alakur. Ayeuna mah sabab lamun kieu wae mending keneh miluan jeung barudak milu ulin teh mah anu sok jail urang jailan deui. Ah, tapi salah euy. Baiklah. Ah, main mah tong di urang. Siapa gitu gitu bang gitu. Siapa gitu. Siga naon ieu. Ayo atuh kabagean ayeuna kabawa kieu ah ayeuna ayo buru ayo buru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka baraya anaking anu parantos kersa nonton Anaking Sunda. Mungkin episode murep beres ayeuna, episode-episode anu salanjutna mungkin ayalah gitu. Ieu satu nonton lah gitu. Teu kudu riweuh-riweuh, jeung naon riweuh, mending keneh jeung bahagia. Tah, hatur nuhun kanu atos subscribe, kanu atos like, kanu atos komen, kanu atos nge-share. Tong hilap naon Din? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.